Dulur-dulur orang sedayana ya tinggali sih mabdi mendaki ya orai panjang ya sekitar 2 meteran lah kirang langkung terus seperti sekia tanpa sengaja teman-teman jadi ketinggali tuh di situ tadi dina semaknya ya lumayan badak oge tuh seperti sekia ya cuang canda kali tuh kanu lewi lega di cang tingali ngali wah lumayan panjang. Oke, ke teman-teman. Jadi orang iya ku abdi moal diganggu nya. Moal digeringan gitu. Cuman ieu sim abdi hoyong apal bae lebih caket. Gitu. Jadi seperti gitu tingali lurik-lurikna saya aduh. Ya lumayan bedag ya. Sudah ieu. Tapi untungnya teman-teman sadayana jadi si orang iya henteu beracunnya. Tidak beracun, tapi walaupun tidak beracun, kudu hati-hati. Gitu. Jadi, lamun kalat ya gigitan, tetapi kalat macoknya, jadi bisa bintik-bintik, gatal-gatal, tetapi gatel-gatelnya. Kan, tapi kudu hati-hati, bisa infeksinya. Tuh, alhamdulillah ya, badak oge teman, lumayan. Ya ku si Mabdi pada dilepaskan dia ya cuma ningali wungkulnya jadi si Mabdi tadi ngadangu nyaita aya suara manuk seueur di sarada gitu racet lah intina mah di ditu tuh dina semak-semak di pali ditu tadi abi curiga gitu biasana lamun seueur manuk di sarada atanapi aya hayam kokotak gitu nya cirina eta aya hewan-hewan anu dipikasian ku anjeunna gitu ya si Mabdi penasaran tadi hoyong ningali gitu nya ternyata aya ieu kependak seperti kieu lumayan badag badag oge ya lumayan ya lamun ngegel mah nya gitu dulur urang ieu si Mabdi cuman hoyong apal bae lebih caket bae kitu nya. Tadi kadang aya recokan-recokan manuk tuh di pali ditu seueur gitu. Pabeulit gitu nya manukna. Nya abi penasaran ya naon gitu. Biasana sok aya sato-sato anu pikasieuneun gitu maksudna pikasieun araranjeuna. Di antarana manuk-manuk anu lalembut gitu tah. Nu sok riweuh teh gini gitu sarua jeung ngabejaan. Nya si Mabdi ningali gitu. Ya ternyata di ditu aya tuh. Dina semak-semak di ditu tadi. Pas di nubala pisan ya ketinggali ku si Mabdi iya na iya tah sekia tadi nya ku Mabdi ditewa gitu sana ternyata lumayan tuh iya bisa tiasa meureut tuh tinggali pageuh tah jadi lamun digerakkan kia tah luwih pageuh tuh tapi lamun ku urang dilenturkan leleskan nging di tanagakeun ya gitu tuh jadi molonyon tuh tapi lamun ku urang digetas gitu iya luwih ganas deui tuh di sadana ge rarenghos ya. Tah, rarenghosnya. Wis. Tah, kadang teu rarenghosna. Badag teman.
Oke, kalau ke teman-teman dulu Mas Adayana, iya cuma sekedar banyak hari gitu teh hiburan. Itu si Mabdi hoyong apa lungkul lebih caket. Iya ku si Mabdi mau dikukumaha, mau disakitkeun, mau disakitan gitu, atau napi mau digeringan. Ku sebab iya oge ciptaan Allah Subhanahu wa taala nya. Iya hoyong apa lungkul lebih caket deui, lebih caket gitu maksudnya. Iya ku si Mabdi bade dilepaskeun deui. Mun ka ku ka duluran sadayana, hatur nuhun anu parantos tiasa nyarangan di nyarongge channelna. Terima kasih. Mudah-mudahan dulu orang sadayana, amal-amal sadayana, amal saya anu parantos biasa ngadukung di nyarongge channelna. Mudah-mudahan sing digampilkeun segala rupina sareng pemudah-mudahan lancar segala usahana nya. Hatur nuhun pisan. Isim abdi ya. Henteu sengaja kitu nya ningali ieu. Tanpa disengaja ya. Jadi kalaresan pisan kitu nya ningali ieu. Nya anjeunna keur di ditu tuh. Duka ngintip manuk, duka naon nya kitu pokona kerecok seueur manuk ning si Mabdi ningali gitu kapal ini tuh. Nya ternyata aya si ieu gitu. Si Mabdi dicandak ya ningali. Pan ka dulur urang sadayana dugi ka dieu wae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.